Ah, jelema teh tadi ke dewek SKSD banget jelema teh. Ieu awi biakeun ku aing Haji Awina. 8 kebonan ji sia. Teu ngarang-ngarangan ieu awi sia ku aing dibeakeun. Coba keur pesat teh ieu. Wah. Teu dieu teh mah lulu. Dino pas bulan oge teh melengkung. Bulan 14. Bulan karak bijil. Haji, awi mah kebon mana deh ku aing teu beak ieu. Mana si Kanil jeung si Imron teh? Kalau itu tengah bersihan bak, nek miara belut. Nya itu bak aing nangieun, ku pipiaraanan. Alau kumaha ieu bersihan waje? Aduh. Orayan moal ieu. Itulah itu, si Kanil doang sorangan. Mah si Imron aja nya. Alau aya wah haji geus diheureyan Kamana si Kanil mantong na tadi tengah-tengah wae di bak, wae udah bersihan bak. Namanya Hel. Kamana si Kanil wae udah bersihan bak. Kemana ini digarawat gitu. Buset, alhamdulillah ya. Limbah kok geus loba ya tampungan euy. Can disortir doang ieu garawe mah kamana sih? Aduh, tengan. Imron pada si Imron tadi gawe ku aing na ieu nya. Ulah di haji wae ya. Di haji teh bang capek-capek duitna mah teragablog ieu. Aduh, ya usaha euy. Resek kieu ya kananan ge. Iro aing mulungan nu kieu atuh. Tapi nu kieu ge da jadi duit zaman ayeuna mah. Ieu ngomong ge ngonon nya. Ieu limbah tong mangka dikirim heula. Lain aya ge numpuk. Nu digawena parare heula. Pan nu digawena ieu anu urang lembur dia nu digawena teh ayeuna teh mun teu salah mah keur naon paranen heula cenah rengal pare. Hah? Butuh bara duit. Kok kirim ayeuna? 80 juta mah moal. Oh, 100. Oke, sesorean dikirimnya. Oh, ditransfer. Ya mah jadi kasbon deui barang numpuk oge. Oh, ayo. Waalaikumsalam. Pagawean numpuk segala kasbon. Kasbon tuh kagok-kagok yang 100 juta. Oh, gitu teh mah ada mangker usaha. Ya aing ingat kasih Imron ya. Di mana sih Imronnya? Ayo. Alau wah haji. Iya, di jero. Pan tadi kita meresihan bak cenah waji Mana saja aya urut dah sia. Kumaha kon? Ai si Imron ka mana si Imron? Si Imron healing heula. Astagfirullahaladzim, halah milih gua silma beunghar wae. Tadi izin dek healing heula cenah ke bejakeun ka haji. Oke, mun aya eta bersihan gitu rek miara belut aing. Heeh. Ulah mamangkatan tah. Heeh. Ke leutak ngala tuh di sawah loba. Heeh, eta si juga bersihan heula. Alau haji leutak mah tuh. Bau mereunang itu haji Sudah sarua nujung awak sia. Sagala rupa haji mah. Oh, geus kade aing mah digola kapan yang sia ieu. Hah? Rek kapan yang sia heula? Oh, rek ngaon? Bapak rek hajat cenah aing ngadong-ngadong ngopi atuh. Alau, milu atuh. Heh, sama mun geus hajatan hari itu nak. Alau haji mah kitu wae Mana sih? Alah, buset. Bagaimana bos, memakai kolor?
Oh, sih ya gini Kim. Buku orang na yo ay ban. Gawe lain. Alhamdulillah ieu muka limbah ya. Uset sih ya ini sih ya. Tanyangkanya bos. Terus atuh. Anda baju lagi kan? Ganti buku anyar yuk. Baju gope ya. Jam tangan. Mahal coba kimi ko ay asa bangun ribu ay nama tinu pakaian ge kaciri. Satu Kim euy. Duh, usaha aing non ge nu jalan ayeuna. Kat mau beres Kim biasa. Ieu. Nanti atuh ka Kim euy cenah jadi duit nu kieu mah. Alhamdulillah bos. Bangsa warga setempat oge geus digarawe. Pokona mah lamun aya nu nganggur mah ibu-ibu emok tah tita garawe ka dieu di dewek lah. Lumayan yo pagaweana pugu barang numpuk ieu gaweana kurang. Kamari oge geus 4 ronton turun. Ayeuna poe ieu ye dek turun deui 2 di tanah lah ku kuring. Pan garawe na areueuh cenah dibaruat. Marah pare. Satu si Kim bisaan euy. Ngiluan atuh aing Kim duh. Kajian aing mah ieu mah jadi anak buah ge. Buset ka artis ya Kim ah. Ngilu aing Kim. Urang era tuh ngagawekeun ge bos. Urang urut bos digawekeun ku urut anak buah. Buset kajian atuh Kim. Oh ay gitu. Aing gajina bedakeun atuh sia. Oh ay gitu teh mada urang ge emang keur butuh anak buah teh. Ayo dah. Lamun arek tahu ya tuh bos. Di penampungan ieu loba teuing. Gua deket imah bos, aya lahan urang lega, tampungnya teh taware urang kerja sama lah. Aya sih tanah aing. Oh pokona mah nya ieu loba teuing euy. Itu 2 mobil geus dek main kirim ae deh. Tuh, coba urang tempat bola ka jero barang-barang. Oke nyaho. Ayo. Alhamdulillah ya. Bang Kari ngitung poe deui kadang ge panen ya. Ninggang pas pisan ya kadang deui ge. Panen sih wakil jorelat kadang deui ge hajatan ya aya jaker ka undangan mah ya alhamdulillah. Ngan kitu meureuh ieu teh sawah haji. Aing kudu kasbon ka haji je. Kasbon ieu pokona mah sore ka haji ya. Anu mah kieu ieu cen tengah-tengok ka sawah sinarieun biasana asal pareges bener ki gaji teh sok tengah unggal poe 4 nyaaheun pisan ya kana parena. Ternyata ada halus banget ya alhamdulillah ya mah ya ini mah. Ranggayana ya panenan ya. Aya. Apana di haji teh? Beh ditu kitu. Duh ayeuna kasbon heulan ya. Da kadeng ge panen atuh sade ngagawean mah pan lain uing mah. Ye. Panen ki coba ngondang dik. Panen si mah. Eta panen ki wakil jorelat. Anu di Bojong Mangu eta. Bojong Mangu. Kira-kira ieu. Nah, moal bosnya kondangan 10 juta. Buset, kan bisa mah 10 juta mah. Meuli motor meureun. Penjelma beungar, bos. Bos ya gitu na teh masih kaharti lah boga nu kieu mah 10 juta mah atuh Kim. Nah, kitu teh meureun bos tah. Ieu barang na ieu bos ye nu ka ieu ye. Nu kitu dikumahakeun eta? Bangsa penyu aqua, dipilihan, dipisah-pisah. Disarwa-sarwakeun gitu nya. Dipisah-pisahkeun kan ieu loba ye. Kemudian nu ka ieu ye sampah-sampah nu ka ieu plastik dipisahkeun, bos. Tadi alaina doang ye aquana pisah-pisahkeun jeung sampahna. Barunta eta mah runta mantong. Tah, ima tibang karak turun, ima nu karak turun ye. Can rapi ya. Tah nu rapina belah ditu, bos. Urang tempolan itu tuh aya khusus tempatna. Ayo aing ngempot coba kieu. Ayo dia. Si Inon lah ini kita payangkan di sawah. Si Kanil healing cenah. Kuwi di sawah. Wah, goblok si Kanil ngabohong ka aing. Ieu pare ayo deui kumaha si Imron ingeuh tapi ka arah ayo kieu pare. Imron, kenal cenah eta? Majar healing si Imron. Ji. Naon si Imron? Iya dah Ji lah. Kasbon atuh Ji. Ieu pan ieu kadang dege panen eta Ji, tenang we atuh geus panen kieu mah. Nya, kasbon jager ka undangan ka panen sih. Anu wakil jorelat teh eta na eta kadang deui dah. Nya. Nya Ji nya. Kusban, kasbon sia magadag. Majar cek si Kanil cenah sia healing. Ini sia di sawah di dieu.
Batur ngahulang, arek ngahulang Nil. Lamun aya Pak Haji bejakeun arek ngahulang ka sawah. Malah hiling eta si Kanil. Ampun nya. Sia ngabohong mah, apa si Kanil lu ngabohong ka aing? Kaundangan ka saha tadi? Eta kaundangan ka dinya. Pak Wakil Jorelat. Pan yang sih teh ada. Kedeung deui pan kahajatan kaundangan dah. Kasbon nya. Kasboneran Ji. Kok paneng si Wakil Jorelat mah tuh? Heuh, tenang mah tuh tibang kasbon mah jeung kaundangan mah. Kedeung ngeban aing ka imahna itu ngadon ngopi. Aing tadi telepon wae cenah majar kopi geus ngampar. Ji cenah ka imah, heueuh aing ka imah kedeung. Heuh ke aya. Da aing ge era tuh teu balik kasbon ka sia mah sia kahutangan nya. Ih, eta mah pogok kahutanganna double. Ka Pak Wakil Jorelat mah heuh eta paneng si Pak Haji. Encan kamari teh pan manehna mah ka urang mantuan itu ieu bager deh jeung manehna mah. Tak duh ayeuna kasbon rada gede nya. Wing kaundangan hayang gede ieu. Nya, Pak Haji nya. Sagede kumaha sia yang kasbon kaundangan ka paneng si? Gede-gede ting kasbon aing eueuh gede mah. Wah, aya sagede-gede panto atuh. Heuh, ku aing panampolkeun tuh. Ai bangsa gede panto mah ku aing dijieun papan heula meureunana. Dah, ayeuna bener Haji, atuh ieu mah serius. Heeh, maksudnya atuh aing nyaho paneng sirik hajatan tapi ulah gede-gede teuing. Da moal dimentak ngaku ieu ka sia mah. Dina mah bangsak aing nu bakal di aku mah da. Mun kitu Haji, Pak Wakil mah teh gituan ini kanu eta ge disarwakeun mainna mah. Kedeung deui ngeunah ka dinya. Saya nurutan wae aing. Aing geus pipieulaan ge nelpon dek ngadon ngopi. Siapa cicing ah? Jeung si Kanil tuh bantuan. Bakcan anggeus rek nyara belut aing. Ulah ilu wae jadi ah. Cicing jeung si Kanil. Dah, Pak Haji mah mun ulah wae teh hayang ngadon ngopi dirinya di Pak Wakil nah. Ngopi mah sia mah di imah ge aya. Pan aya tuh bujur saya engkerok sia. Naman Haji teh mah tuh hayang ngopi di Pak Wakil Jorelat mun ulah hayang tadi ge ngabejaan aya liwat ka sawah. Oke ku aing dipangmawakeun sama tong nyusul era aing ah barang sia. Ayeuna. Kek aing pangmawakeun pamentakeun paneng sih. Wah atuh henteu nya. Oke gegedona ku aing ngurut aing. Muga gedon aku naman Haji teh ayeuna ayeuna. Ku aing ulah-ilu wae atuh si Kanil bantuan pur ka ditu. Di mana? Itu ngabersihan bak rek miara belut aing. Bak gede banget itu. Segala rupa mun segala miara belut iki kadang ge panen kata ka riweuh-riweuh ayeuna. Keuneh pare make ge atuh sia aya isi Kanil di Bangalaan mah. Ayeuna. Buru Di mana? tuh di deket imah. Engkau ulah poho mawa kopi di Pak Wakil Jorelat. Oke aing mawa. Sama kopi ieu we cap kampak. Naman Haji teh. Ini segala endah yang ulah ilu yang ngadon ngopi di paneng sih. Majedog ge ka aing mah tuh. Can beres pagawean mah. Ampun aing si Imron deh. Oh. Barang kilo banget, Pak. Jadi kilo iya pan mah. Jadi kilo iya. Ento nya. Itu dihitung karung. Oh, dihitung karung. Sekarang 25.000 sampai kan masa karung-karung acan. Oh. Udut mah, Bang. Wah. Oh, tuh. Lain ya kedeung rek ditarik maksudna ye nya. Yang ditarik teh kan rek sakarung. Sakarung. Oh, sapoe. Oh, kudu nyampur dari di mana kudu aya baturan meureunnya. Tadi itu kalebak neangan deui. Rabo mah boga meureun pinus. Ini rebo mah meureun menang. Oh. Tuh. Iya masalah duit ya. Duit, gampang duit mah, yang penting asal butuh kayak ayat duit mah. Ya. Oh. Lain lagi butuh. Oh butuh. Ka itu mah wae ya. Rek beja heula ka bos. Ya. Tah, bos itu marilihan ya. Biasanya mah karyawan aya 200 ieu teh mangnya 30 tuh mending. Mantep ber. Iya keur ngitung iya. Di itu ieu karek nang saeutik geuning. Nah, itu apa? Kita karak menang sakarung cenah jaker nambahan. Ya 30 hiji meureun kabehna. Oh, mau ka bawa 2 mobil atuh. Wah, duit butuh cenah iro kaundangan ka paneng si Jorelat ka mana? Tuh gampang duit atuh. Jadi can dijahit-jahit acan eta. Soalnya atuh ieu mah tong maka ditarik ya. Nya aya can dijahit atuh. Cuma uragan penarikna ge. Tang ngilo. Heeh, tadi rek gabung ini Sarkim ah ya nama euy. Karena sajian geus karese ya, dengan ngurusin kieu ya ka arti ya si Sarkim ya. Oh, biar mantakna ge gawe teh. Sing bener atuh. Aya ngomong yang jadi pangawas wae. Itu teh jadi mandor jadi lanca-lence wae ieu lila ieu pengerjaan. Atuh lila atuh jadi duit nang kos kieu mah. Ai hayang karasbon wae pan. Oh, ayeuna mah arek ieu we geus ah. Nah ieu ka harti tah. Heeh. Geus kabeul itu domba 2 sisi mah. Mana budak panena mangin rada jongjon tatemponna. Oh nya sing jinak aya digawe teh. Tah. Enak ieu Mang Jaber. Berhubung na ieu barang geus pinuh geus numpuk.
Jeung lahanna kurang dek nambahan dek di kana lega. Tah ayeuna teh di opor heula ka dieu ya barang teh kada deket imah si bos. Oh, dioper. Nah ieu geus harempit ya. Oh, hayu siap. Ke berarti pengerjaan teh ka ditu ka dieu Di mangga blog itu teh. nya. Heeh, siap. Soalnya deket imah urang jadinya Mang Jabe. Oh, siap ayo. Beres tenang saya yang nguruskeun Paling ya. ada capek daet teh mangga teh. Lanjut yang penting makasbon we pokona mah. Ayo. Arek kadinya ka wakil Jorelat nya. Nama tempat lokasian itu ya. Ayo. Ayo. Ya, alhamdulillah ya milik nah di nusa dia meureun. Mobil jangkung Kim. Ye, pugu iya orang ya. Karak saminggu ieu usaha kieu geus menang mobil nu kieu. Masih ya? Heeh. Buset, Karak datang jadi pakai acan. Dek Kim. Ye. Ini mobil off-road teh jenengnya. Oh, off-road mun baheula mah hardtop. Heeh, mobil culiknya. Heeh, ayeuna mah teu usum ayeuna mah ganti off-road. Set dia halus Kim. Ye, pun. Nangga modif kitu cenah mah. Ih, ulah cawa kieu kayak kotor, mobil anyar ieu mah. Set mulai ulah nyabak aing. Oh. Mana deui pergi muka pantot teh? Ah, mobil sia lain ya. Ih, oh, pan karak saminggu can make-make acan nih ternyata dah. Oh iya ya. Weh. Mantap ya, Bos. Iya pergi ke kebon, ini mah ke gunung, karya mah. Mahal. Mau ke kabul ieu, Bos mah. Mereka boleh aing ya. Ya moal. Ih. Set Eta ulah dicabakan wae. Ka rotor ah. halus teh Kim ah. Ih. Isi jadi naik mobil ke mana? Nya pohon. Wah. Pohon, orang teh ngecek limbah dah. Oh iya lah. Aing lempol aja barangna. Oh, orang tempoh lah kayak itu ayo. Ayo. Bener mobilan ayo dah. Jangan dipakai-pakai acan ke mobil teh. Mau budak kali ya. Tapi iya ngomong-ngomong sih ya, pencemaran teh nu kieu. Ih, ai nu kieu mah teu pencemaran ieu. Nu kieu mah justru bisa didaur ulang. Jeung deui masyarakat di warga di dieu bisa digawe. Selain kacawat teh na ieu digawekeun ku urang. Oh, manfaat meureun nya. Ya, anu pencemaran sampah betilu. Oh, benar-benar. Racun. Ieu mah teu ieu. Buset, ira gaji. Benar gaji tukang bas ini kuatan. Nyarlap sararempit. Kudu dibekehkeun juga nambah ngeunaheun. Logor na ngabekehkeun nah. Aji bulak-balik wae ka emah deui nanyakeun duit awi. Coba awina can laku. Ya awi 80.000 atuh bayangkeun berat duit nana. Ira gaji kudu jebrag wae menurut nambah logor jebrag mah. Kudu ngadaguan saha teu ieu nya. Bos awi dikirim ke material bang diharutang malulu aing mah. Cuman si Sakim becana si Sakim jadi bos limbah cenah mah. Terus kabeli mobil culik. Tapi cenah nongol ya kieu biasana sok lalar liwat wae bari. Sah itu, oh, Mang Toming kenaon sih? Keterak-keterak wae kos nu bisa wae numbat. Woi, Mang Men. Kenaon eta keterak-keterak nu bisa wae? Wah. Ngece. Nah, ieu. Mun aing multi talentan. Anjeun gua ieu. Mun modal. Hah, nggon modal. Oh, ngon modal. Atuh modal mah ka eta we, ka kebon, baheula oge ka kebon modal. Ayeuna pan dolbon teh geus teu jaman ayeuna mah kudu make kos kieu tah. Kudu ningkring ayeuna mah. Terus di mana sih eta kos nu heueuh mah emap. Ih, maaf. Batur ieu teh tas, wadah pembukuan. Pembukuan naon sih? Pembukuan anak buah nu karasbon. Catatan itu barang. Ye. Ada yang ngebeje saya jadi embos ya namanya. Ya, ulah gagabah. Kebuli mobil tali koper sih kos gitu. Koprod. Koprod. Oh, baheula mah hardtop.
anu kasarannya nang kopro ya. Heeh. Ini sare ke mana? Oh iya. Daek tadi gawe di uing. Gawe naon? Ini kurang karyawan. Buset aing ngagak lu tuh digawe kanu kitu mah. Ih, jadi pengawas. Aing ngejual awi tuh, aing 80.000 ku sia beuli. Ka material utang mah lulu. Gararin jan emang. Buset geus baule nah halus. Sing lempong. Lagi jam 10. Buset ngece atuh sia mah. Awi mah ada di jam 10. Temain ieu mah, ngeborong-borong awi mah. Tuak aing geus saring buat juga teu main. Lamun ada ge dibeli urang dek di jam 10, dek kanu ajatan. Awi mah Kim. Awi mah. Si emang teu bojong mangu awi goreng. Teu nyahoan. Halusnya. Si Deno. Set, di Beno. Heeh, si Deno. Sabar teh teu nguruskeun awi ya, boro-boro nguruskeun awi ya. Nguruskeun pagawean oge loba. Nu satu aing moal ngilu digawe mah, Mang Tumin ah. Udah ngelatu aing eta. Naon? Ngelatu. Hah? Kasbon. Ih, pokok tiba mau 10 juta iya. Oh, kasbon nyelang ngelatu aing itu awi nana ge wae haji. Nambah duit. 15 juta helan. Ieu mah dek dianterkeun ieu mah. Dek ditransferkeun, engke we atuh sore ka ieu mah. Hep aing nyaho aing ka imah sore mah elok jeung kayak di luar. Ulah di kebon wae. Bareungit di luar mah sia mah. Ye, maksudna ke sore teange ka mana budak. Urang paling balik peuting. Mending aya sia ka mana budak teh. Ah, nyegur deui. Moal, geus ka mana budak ke sorenya. Heuh tuh, Ieu mah dek ditransferkeun lain nanaon, lain koret lain. aing sore ka imahnya. Heuh, ka imah we cokot. Entong ngajedog gawe di luar entong. Ulah. Ya, bau aing. Kasbon kalah titah ka imah. Da aing teh naon burunan ngajedog gawe di luar. Urus aing digulung reungit atuh. Ayo men, si aing bung digawe di aing mah. Terus yang ngebas sampai ka tua bangka. Domu ku aing digawe di aing duitna uduh. Itu bang 2 poe sakali mah ku aing dibere kasbon itu bang 3 juta mah. Ampun Mang Tumin. Pos kitu wae mah ripuh atuh. Weh, Kim. Suwe teh semangat sapi. Bijil tirong we. Tas naon sia? Puguan tas nempo sawah itu taman tuan si Kanil ku si Haji tadinya dah naik melak belut cenah. Melak belut. Buset deh, mau naon sih eta? Ih. Itu wadah eta pembukuan. Pembukuan naon? Pembukuan nu digarawe, sok karasbon, ujung barang. Oh, emang ini jadi bos? Ya alhamdulillah, emang cekarak nyao. Oh, teu nyaho atuh aing nyaho mah ngilu gawe aing. Ih, sia mah telat atuh. Bos naon? Limbah itu ongko lega itu 80 hektar. Buset ayeuna mah Tempat geus nage. sukses euy sia ayeuna mah Kim. Ya alhamdulillah, karak berjalan 2 minggu sih. Het aing ajakan atuh aing gawe deh. Oh nya, heuh sih kebenaran, ayo tuh. Nya Ayo arek mah. ayeuna mah aing keur boga pagawean kana di Haji. Ayeuna mah kieu we aing teh. Kenal. Deui. Paneng sih teh nyaho meureun. Heuh, padang si wakil jorelat. Wakil jorelat pisan naik hajatan. Hubung ngondang ka aing. Tah eta Kim pan sia mah jadi bos. Aing kasbon heula atuh deh. Aing yang 500.000 we. Gope mau leutik teuing. Buset. Gope leutik Kim. Het bagi aing gede banget eta Kim. Het bagi sia mah bos meureun leutik sakitu teh nya gope teh Kim. Tibang duit gope jeung naon. Tibang duit gope mah di papalang aing ge balatak. Buset, duit kabeh Kim di papalang. Lain sayang berit. Burung sia mah ah. Asugan teh duit kabeh aingnya. Bener na Kim ieu keur butuh yeuh. Ya, geus tong ngoba omong 2 juta ke sore cokot ka imah aing. Anya tong ting kasbon ah. Anya hitung-hitung nulungan we ka jelema balangsak. Sarua Mang Tumin ge tadi kapanggih jeung aing. Kasbon ka imah, ke paling aprop di sia di imah. Atuh ayeuna mah geus jadi bos mah beres euy. Heeh. Het nuhun pisan ya Kim duh aing asa katulungan yeuh. Heeh, soalna aing mau balik buru-buru paling penting ke parental kayak pamajikan aing nya. Buset bener ya jadi bos mah sibuk euy. Ieu ge aya 10 juta nang nek ditransferkeun. Oh, Tadi itu ka bos pusat. oh atuh Kim. Nya. Nuhun nya ke sore nya. Heuh, aing buru-buru ieu soalna ieu dek meeting. Oh siap. Nek langsung liwat meeting aing ieu. Set kita. Alhamdulillah. Aing milik atuh ngaranna ge. Oh sia ngaranna ge milik dah euy. Akhirnya aing di bisa lila ieu. Oh siap nuhun ya Kim ya. Ayo. Buset, teh si Sarkim bener euy. Ayeuna mah jadi bos keur naik daun si Kim.
pinter siapa usahana lamun cara dinu film masih kancil eta teh si Sarkim teh deuh aing nuhun Kim emang keur butuh pisan duit itu deh kaundangan ya kapan yang sih wakil jorela teh buset ting lamun teu datang era teman ieu mah nuhun Kim ene teh yang heuh Sarkim Pam pam pim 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 pam pim pam pam pim pam pam pim alau gitu Haji teh tengah bersihan ieu depan coba Mang Imron healing can balik alau enga pim pam pam pim pam pim pam mana Mang Imron geura balik atuh ayo pam pim pam pim pam pim masalah si kanil teh tidak bersihan ieu ngalah pam pam pim pom doangnya gaweana mah henteu ieu nyahokeun ieu pam pim pam alau Mang Imron mah aing mah nah naon jadi pam pam pim pom lain dibersihan oge teh ye aing niis ngeunaheun niis Watan saya teh naon eta? hah Eta nah ieu ngarenyu okos ieu naon geuning ieu mirip ieu nih. Itu ngarenyu itu meni mirip pisan ieu. heeh kos mirip anu Mirip naon ieu teh nya? nya nu mana budak Yes, ya mah ubar ieu teh. Hah? Ubar ubar ngeunah hees nu kieu teh tah. oh Tibra kan hees teh. pada mending ngarenyu gitu aing Ngurusin masnya tenda di makan es tuh ubar. Iya gua haji teh tah dibersihan dah. heeh Kalau kadang orang ampun dia mau ngalah di bang pam pim pom. ngeunaheun tiis Nanti tadi bebeja eta nya ka haji nya nek healing nya. heeh Batur nek ngahulang ka sawah bebeja healing. ai sugan teh healing Kalau ngahulang geus carekan. Ayo orang bersihan buru-buru haji sing ka dieu manten. Nah, ieu nawas cenah piaraan belut. heeh Belut nu lesang. anu leueur Lain nu seset mah beda deui eta mah. Nah, terus angkat atuh. ada lalaunan Sing aya orai ular. sing aya ular orayan Tadi terus bersih. Buset, ngarunah banget. Kita anggus cenah sih geus ngarasa wae si Kanil si Imron. Iya eta utik deui. Utak deui. Di Bangkari itu gawat teh kasbon mah ningae. Atuh bangsa utik deui nya ieu nya. ngasoh heula pan waji Tadi ngaso maruluk wae tempokeun teh. Kumaha harek mere kasbon itu gawe kitu wae mah. Nyai kasbon perlu atuh Pak Haji nya ieu nya. heeh Nih, minta duit nih naik kaundangan jadi kaundangan. kayak ngenta duitnya wajib sore di kondangan ieu ge pan sarua kudu kondangan naon Kaundangan era nya. heeh pan nanggap jaipongan pan deui Kasbon sore ulah poho. Nah, tuh tenang nih, ngaeh wae. Tenang geus mah kau bere. Yang si Imron nempok itu mah nyori bere moal. Gawe ku kita buburu teh kalah. Hayo kalah ngararaso. Ku aing saya can nungtun anggeus atuh maka balik. Diurukeun ku aing letak teh sakalian kabeh ka dieu. Jeung belut ku aing dijieun para belut. Burung suka haji mau diurukeun. Jeung letak-letakna urang dijieun jeung belut nih. Atuh gawe teh can anggeus ge. Anggeus ge pokona mah aing hayang nyao. Dah. Heeh. Jadi anggeuskeun. Tan naon ngaso wae. Baik heula. Manek balik ah. Ayo orang anggeus kan, Nil. Nil angkat teh Nil. heula Hah? Sok. Nil. Pak Haji balik Nil. Urang adinya yeuh. kawakil Apa wakil lah? Ayo. Urang adu ngopi ya. ayo Jadi hampir aya nya wakil lagi. heeh Ngopi ya sedep ah. maena mah ngopi we heula Iya. kondangan mah Kaundangan mah engke karya anak ge mah karak nyen tatarug urang sekalian bantuan nyen tatarug. heeh Ayo jeung papayon ongkos. Are sing Iya, dia. atuh jadi Iya. Bisa tengah beras wae itu dia. Iya. Udah mau tengan. Ayo.